Innalhamdalillah alladhi parodo alaina siyama Ramadana wa ja'ala qiyama lailihi tatawuan amaruna bitaqwa wa nahana 'anil hawa ang jala sakinata fi qulubil mu'minin wal 'aqibatu lil muttaqin wa asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanur rahim wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh khatimul anbiya'i wal mursalin Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusur asbahna 'alal fitratil islam wa kalimatil ikhlas pangjejer acara panitia penyelenggara pemuda pemudi kalawan para pimpinan cabang Persis Batlawuh bagian otonom nusantara sanaos ieu dikokolakeun ku pamuda ku pamudi tapi nu hadirna mah muda mudi masa kamari mantan pamudi. Alhamdulillah nuhun. Syukron jazila. Lima sasih ka pengker saur al ustadnya. Sim kuring ka dieu teh kapungkur nuju di purak pisan harita manya. Mali hari teh dihanap di pengkeren urang, di pengkeren sim kuring, di payuneun bapak ibu. Bongkaran bangunan ayeuna parantos jangelek ngajanten deui ieu wangunan hatur nuhun syukron jazila moga jariah kana kasaean sadayana salajengna da naon anu bade ditadarus parantos kapimili ku kadang wargi nerangkeun salat da ahli salat narangkeun saum da tukang saum. Nah anu mana kaayaan hartosna ihwati iman sadaya naon anu bade ditadarus teh geus janten ilmu urang sadaya. Saresna mah mun ngomong teh mah kudu ngomong naon da panginten bade nyaritakeun nyaurkeun ngaderes anu geus aya anu tos nyampak di wargi-wargi sadaya. Jadi moal ngadugikeun nu teu aya, ngadugikeun anu aya jeung biasa. Ngahaja ku sim guring di judulan saum bekel nuju ka surga. Siap Ibu? Naon? Siap di sana ka surga? Tapi da bakal dipangwayuhkeun. Kan? Oh, kena siap. Teu aya hadisna nya. Sabab ya. Hiji nisa udunya dua hurul in. Tapi ibu-ibu moal moal eleset. Ya. Tidak akan tersaingi. Sabab Ummu Salamah nu naroskeun ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, nisa'u dunya abdolu amil hurul inu. Naha istri dunya nu langkung abdol, anu langkung nyugemakeun, anu langkung gaya, anu langkung gelis. Atanapi bidadari surga. Cek Kanjeng Nabi bal nisa'u dunya abdolu minal huril ini. Malahan istri dunya nu langkung utama tibatan bidadari surga. Ummu Salamah kana ros kene wabi madaka ya Rasulullah. Nah cenah tiasa kitu. Cek Kanjeng Rasul teh bi salatihina ku salatna wa saumihim tah. Eta mah ngagunakeun domir humnya. Tadi mah kuhuna bi salatihina wa saumihim wa ibadatihina Allah azza wa jalla. Lantaran ku salatna, lantaran ku saumna, sareng lantaran ku ibadahna
ka Allah aja wa jalla. Kartos enemnya naon? Ibadah teh sanes mung sakadar ngabeungharkeun. Ibadah sanes mung sakadar nyenangkeun nengtremkeun, tapi ibadah ngasepkeun jeung ngageuliskeun. Ku ibadah teh jadi kararasep, jadi garilis. Dalilna nu nembe mohon. Ari upami jalmi beunghar tapi koret. Aya nu beunghar koret. Aya nu kasohor teh beungharna koretna. Tuh nya. Ari Kangjeng Nabi beunghar atawa berehan. Tuh nya. Nah anu malah Kangjeng Nabi mah pan disebatkeun ajwaduhu mayakunu pi Ramadan, langkung dermawan deui. Tapanginten urang teh bade naon di bulan Ramadan teh. Nah bade gugunuk ngumpul-ngumpul harta sangkan leuwih beunghar ayeuna di dunya atawa rek babagi. Ihwatu iman sadaya, tah ieu pangentenya naha? Lantaran ke bakal katadarus kurang nu kahiji surat Al-Baqarah 184. Dina bab saum tungtungna nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Famang tatawa'a khairan fahuwa khairullah. Kaitan jeung tatawa. Tatawu istitoah, kemampuan. Dan ternyata geuning urang teh dihijikeun mah gede tanaga teh nya. Taya peryogina ngahiji, peryogina tepakia-kia. Numawi muga-muga we ulah kun nanti istilah nantinya. Da urusan kemampuan mampu jeung teu mampuna teh urusan hate tamanya. Lantan sakapeung mah meni ku nyeri-nyeri teuing ku tatangga. Ihwati iman cenah mampu teu mere kabebasan ngabebaskeun ulah nepi ka jadi berat keur tatangga lantaran urang oge ke bilih berat ku masalah hubungan jeung tatangga. Nah numawi nyiapkeun sarasama tangtos ihwati iman da kurang geus geus sagudang satumpuk dalil anu kurang ditadarus patali jeung persiapan mayunan bulan Ramadan. Sabtu ayeuna urang masih keneh tiasa mekal cai. Nyanak aqua tangke mah wayah kite Sabtu nu payun mah nah tos siap urang ngalaksanakeun ibadah saum ayeuna makan pengawasan pemuda pemudi judul teh kitu. Nah ai Ahad mah biasana teh persis persis tri pamang tatawa'a aiman mah biasana teh nuduhkeun kana umum tiasa saurang tiasa seueur tiasa pemeget tiasa istri. Nah kemampuan teh tatawu teh anugerah kurnia paparin tinu maha kawasa. Alhamdulillah urang mampu nginitkeun awak ti bumi sewang-sewangan kaya tempat anu ngan sakadar rek ngupingkeun anu udu urangnya geus geus aya. Nah sebab eta kan anu bakal jadi kahanya kalan jaga. Lau kuna nasma'u au naqilu ma kuna fi ashabi sa'ir. Gusti lamun baheula abdi daek ngadenge eta we ngadenge au naqilu atawa ngilu mikir hartina kan ngaji. Lamun kaula baheula daek ngaji moal jadi panghuni neraka sa'ir. Jadi panghuni neraka sa'ir mah jalma nu tara ngaji. Ikhwatu iman sadaya, paman tatawa'a khairun disebutna khair malah henteu pamang tatawa'a sauman saha-saha anu mampu pikeun saum tapi mampu khairon. Jadi sakapeung disebut saum, sakapeung disebut siam, sakapeung disebut khair. Kaituna bahwa khairulahu deui. Khair deui khair deui. Ai khair nu kahiji mah ibadah. Ai khair nu kadua mah balesanana, ganjaranana buruhna. Kecapna mah eta keneh.
pamang tatoa akhoiron pahwa khoir ay khoir nu iya jeng khoir nu itu naon bedana ikhwatu iman sadaya taye panginten ikhwatu iman sadaya jerok namatak dan muak muak ketepaku pendeta muak pernah yang di yang mupus nih Al-Quran yang mupus nalah maka kudu sujud ke Adam cina saja pan cina itu menang musyrik malaikat itah musyrik dah kuduku ahlina kuduku ulama kuduku umat Islam lain ku kurang kafir nyete nyamung tah keur saha lahu keur man anu tadi lamun tatawu ai tatawu teh sakapeung mah geus naon teh bati tina tina modal lantaran al umuru aslu malil insani yuswa teh modalna kaboga manusia nah wapil ibadati ari dina ibadah mah modalna teh al wajibat watatawu ribuhu ibadah sunat eta teh batina tapi di dia ngagunakeun iwan tatawa'a jadi sanes maksakeun merketkeun tak ieu teh hasil merketkeun urang ihwati mancananya jeleg itu jeleg ieu gaduh itu gaduh ieu beunghar ternyata hasil ngaji ladang diajar nah nu mawi ieu kabungah simkuring teh ngariung jeung nu baleunghar ngariung jeung ahli ilmu ikhwati iman sadaya nah anu mana kalawan ngariung jelma anu berehan ladang berehan ladang dermawan ngan kedermawanan kangen nabi di bulan Ramadan sok ditingkatkan jeng dironjatkan kalebet tadarusna insyaallah pamang tatawa akhoirong pahuwa khoirullah wa angta sumu sanis in an jadi hartina wasaumukum saum kamu lah khairul lakum nah pan batur ge osok saum teh metak ieu teh pan ayatna awalna ge kama kutiba alaladina min qablikum hanya wasaumukum khairul lakum henteu khairul lahum alusna keur aranjeun alusna saum aranjeun teh lain keur batur nah numawi engke ihwati man sadaya keterangan-keterangan dihandap tapi aya kain gitunya aya iketan aya beungeut ingkung tum tak lamun lamun aranjeun terang lamun aranjeun sadar lamun aranjeun ngarti nah mudah-mudahan ikhwati man sapertos oge kangjeng nabi ngayakeun pangaosan mayunan bulan sangkan saumna dibarengan ku kanyaho salajengna ikhwati man sadaya dina surat An-Naji'atnya Dawallah wa amma man khofa maqama rabbihi wa nahana nafsa 'anil hawa pan eta saum teh matak cek Imam Al-Ghazali aya saumul umum aya saumul khusus aya saumul khususil khusus dina Ihya Ulumuddin diterangkeun saum umum ngan sakadar teu dahar teu nginum saum khusus mah saumul jawarih cekang nabi man soma palyasum jawarihuhu saha-saha anu saum anggota badan senangilu saum tayenu anu khusus ieu marandan teu tiasa dilakukan secara umum matak di dia aya kalimat wa amma man khofa maqama rabbih saha-saha anu khauf aya kahariwang aya karempan aya kaingis jeung karisi makoma ku kedudukan keagungan pangeranana wa naha nafsa nepi ka bisa tuluy wau dinian teh kitu lantaran pang ini tanana tina khofa makoma rabbi sedengkeun urang teh bakal tepang nya nangke kan dina ayat berikutna kendaraan naon anu kurang bakal dianggo amal naon rek dijagokeun tah pangenten ihwati iman sadaya tah
di bulan Ramadan teh kira-kira raun nurek dijagokeun. Kurang anu dek disiapkeun dianggo bekel. Naha bilih teu dugi kana Ramadan taun payun. Walahu alam sim kuring heula anu meuhelaan teh naha ibu-ibu bapak-bapak heula. Bari ti payun bari ti pengker. Bari ti pengker wae. Barobare dituturkeun. Wa naha nafsa jeung naha nafsu anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Tak ieu pangna disebut saum bekal menuju surga. Malah dina surat Ar-Rahman ayat 46 kalimatna waliman khofa maqama rabbi jannatan. Lamun ceuk Kanjeng Nabi mah dibasakeuna teh lisoimi parhatan. Dua kabungah. Ai surga na dua, ari pintuna rea. Ai bumi na seueur. Metak ceuk cimuling ngabeungharkeun oge. Tiasa ngalangkungan atuh ka surga teh melewati jalan yang sama, melewati tiasa oge melewati jalan yang berbeda. Engke kumpul bae di ditu. Caroge jeung istrina aya teu nutup kamungkinan ibu teh jeung caroge ka dieu. Tapi aya oge ibu anu jeung caroge ka dieu. Aya oge di antara ibu anu teu gaduh caroge di dieu. Tapi lebet ka surga melewati jalan yang berbeda. Tapi kumpul di ditu. Numawi naha, Pak? Allah Subhanahu wa taala dina nerangkeun Adam nerangkeun Nuh secara pribadi. Innallaha astafa Adama wa Nuha. Tapi kadituna wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Ali Imran artinya ayat 33 bilih lepat punten. Secara pribadi punten urang sanes ngalemahkeun Nabi Adam sepuh urang. Bade sanes bade ngalemahkeun Nabi Nuh. Tapi Allah nganyatakeun secara pribadi Nabi Adam berhasil. Nabi Nuh oge berhasil, tapi secara keluarga punten. Teu sukses 100%. Nah, pan Kabil jeung Habil pasea. Nepi ka paeh salsa urangna. Apan kaayaan Kanaan teu nurut kana jadi sepuh. Berarti secara keluarga tidak benar, menawi disebut secara pribadi wala innallaha astafa Adam wal, tapi Ibrahim ngagunakeun Allah. Allah Ibrahim. Nabi upamana cek ibu teh cek bapa heula eta mah cenah pantas wae da nabi. Henteu. Imran mah sanes nabi. Numawi seperti urang jalma biasa. Tah ihwatu iman sadaya. Ieu kaayaan kumaha atuh kulawarga teh sangkan ka salurga. Tah urang kikieuan teh mani katangka saolah-olah siga naik ka langit nanyak. Berat ngarenghap. Wargi-wargi diajakan, diajakan hayu hayu. Ihwatu iman sadaya. Naha nya urang mah meunang ngadidik kolot bisa kieu walau alam barudak anu fasilitas sakitu mendukung kira-kira manjing seperti urang. Nah numawi mudah-mudahan mah urang tepan ngaharepkeun mah murid langkung pinter batan guru. Teras asaumu li tahir teh idopat saum pikeun kaula wa anna ajibihi kaula anu bakal ngabalesna. Pan sadayana ge ibadah mah Allah ngabalesna. Tak ieu teh disebut teh idopat. Al idopatu hiji litasyrif anu kadua wa taqdim. Jadi nyarane nuduhkeun kana mulia ibadah saum teh ibadah yang mulia. Naha ibadah nu ingetna lila. Inget we keur puasa. Keur ibadah.
Ikhwatu iman cara tadi aja disebutkan sholat mah bacaan sanajan kaya anu sok biasa dibaca sok rajin hilap. Lain ngan sakada rokat anu hilap bacaan anu oge pabeulit di Quran teh penyarek maca surat itu karena dibalik karena surat ieu. Nah, anu mana kayaan ieu teh nuduhkeun kana mulia. Wa ta'dim jeung nuduhkeun kana agung. Contohna saperti baitullah. Ta eta teh cenah kaayaan li ta'dimna teh. Masjid disebut baitullah li ta'dim, li tasyrif. Wa anna ajibi asli shaimi parhatani keur nu saung teh bakal meunang dua kabunga. Ida atoro pariha wa ida lakia robahu. Hiji lamun buka, dua upama tepang jeung pangeranana pajazahu. Tak eta bungana teh narima buruhan, narima balesan. Numawi ikhwati iman sadaya, ibu hoyong sehat, hoyong tedamang. Hayang sehat dayeun adi di dunya lamun ke mah di surga hayang tedamang geura. Balikan di mah. Tak itu bedana teh nya. Kahayang di dunya jeung kahayang di akhirat. Ayeuna mah ihwati man saya urang hayang sehat. Malah aya doana. Allahumma inni as'aluka sihatan fi imanin. Tapi engke mah ihwati man sadaya dina ningal ganyaran nu teu damang di akhirat hayang tedamang hayang udur. Tah ikhwati iman sadaya numawi di dieu kaayaan wa ida laqiya robahu lamun tepang amprok. Nah, walau am ni bakal kumaha itu tepang nanti kumaha itu tanda bakal beda-beda ikhwati iman sadaya. Engke geletuk batuna gejebur caina goler hoena mah bakal beda si A jeung si B tepangna jeung Allah teh. Malah pajazahu Allah nu bakal ngabales. Terus pariha bungahna teh nampa balesan panen. Wala hulupu pamisoim bau na baham anu saum indallahi mungguh Allah atyabu minarihil miski. Tibatan seungitna minyak kasturi. Jadi bau na wae aya buruhanana ngan ku ibu teh ah yang leuwih bau rek jeung peuteuy sangkan leuwih bau teh di akhirat leuwih seungit. Ikhwatu iman sadaya pangaruh tina kosong patuangan teh saperti kitu. Jadi Allah kawasa ngabaukeun nu seungit jeung nyeungitkeun anu bau. Balikan deui gerangan. Cek urang bau seten. Nah, ikhwatu iman sadaya tah anu nangtukeun bau jeung seungit teh teu naon itu. Matak jagama istilahna teh lamun tipi ge bakal bukan hanya berwarna tapi berbau. Jadi kamu jeung seungitna ke manu anu berita teh. Qala Rabbuna pangeran urang dadawuh asyamu junnatun. Ai saum teh sok dihartikeun lir tameng, lir benteng. Yas tajinu bihal abdu nepi ka saurang hamba bisa nahan nyumput. Yas tajinu teh nya dina eta tameng ku eta tameng bihan tina naon minanari. Ta ieu ihwatu iman sadaya unggulna punjulna ibadah saum, istimewana ibadah saum nepi ka aya katerangan khusus saumah yastajinu bihal abdu minanar tina seuneu neraka. Malah aya hadis nerangkeun moal ka ambeu bau-bauna acan eta keur nu saum. Wa huwa li wa ana ajibihi qala cekangin nabi saha teh nya. Kola didi teh saha tuh. Ari sanengkang nang widai sami itu nabiya tamunya. Sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Jabir nya. Aya dina tarjamahna mah Jabir. Hadisna ti Jabir. Kola ceuk Jabir bin Abdullah.
sami itu nabiya. Sim guring mandarin cenak lain beja langsung nguping di kanjeng nabi. Yakulu tah ngagunakeun fil mudore. Jadi entong kaget mun urang ngaos di ditu nerangkeun hadis bab eta terus kakengnya kanjeng nabi ge berkali-kali. Metak ngagunakeun fil mudore pok deui. Nah pandita darus. Nabi kanjeng nabi pan payudari sunal Qur'ana jeung Jibril teh kanjeng nabi nu nyodorkeun yuriduhu. Apan kanjeng nabi ge teh Jibril. Tapi eta Qur'an nu diaos ditadarus ku kanjeng nabi disodorkeun ka Jibril. Nah, anu mana di dieu disebutkeun asyamu junnatun. Malah dina tungtunan ibadah saum dibentengkeun siam jeung saum kutiba alaikumus siam henteu kutiba alaikumus saum. Lantaran jeung sauma pendekatanna kana makna lugawi. Siga cai ngabeungbleu teu ngalir tak keur saum. Kuda nangtung yang teleumpang tak eta teh keur saum. Nah anu mana secara bahasa metak kutiba alaikum siam siama secara makna syar'i. Siam yang menjadi junah bukan saum. Nah anu mana kaayaan hasinatun minanar. Keras. Kulu amal ibni adam malahu ila siyama fa innahu li wa ana ajibu asyamu junnatun wa idza kana saumu yaumi jeung upama kaayaan saum sadinten tah jadi saumna sanes sasasi sadinten sabab sadinten laras bu saumna sasasi sadinten buka kitu tos magrib enjing saum deui. Ah sasasi mah tu nganggoler makaduga hudang. Nah ikhwat metak ngagunakeun saumu yaumi nya wa idza kana yaumu saumi ahadikum lamun kaayaan poe nu ku aranjeun di puasaan di sauman. Sanajan nu disebut yaum teh berang peuting sarasna mah nya yaum tapi da istilahna kitu malah disebutkeun wa atimu siyama ila lail sampurnakeun saum nepi ka peuting maksudna mah nepi ka datangna peuting nepi ka surupna panon poe. Nah anu mana hiji pala yarpus. Eta nu disebut kaayaan saum khusus nu tadi teu meunang ropas. Jadi sanes mung sakarat ibadah haji anu pararopasa wala pusuko wala jidala berarti ada kesamaan. Dina ibadah salat tanha anil fahsa wal munkar. Dina ibadah haji nah anu mana kaayaan pararopasa wala pusuko wala jidala. Dina ibadah saum sami. Pala yarpus wala yashob ai berteriak teh naon teh maksudna teh Bu? Pasea pacental-central teh. Nah nu meuwi ikhwati iman sadaya ieu pangentenya anu matak pantas lamun ku batu disebutna teh nyepi. Rehe saum salse biasana mah sibuk wayah kitu teh. Nyangu ayeuna henteu. Tapi da eta pindah dahar tina beurang kana peutingna muni berat-berat teuing. Jadi nuduhkeun kana meninggalkan kebiasaan bukan sesuatu yang mudah. Meta ka ahli bidah teh ulah sok galah-galah teuing. Kangjeng Nabi teh kasumpingan para sahabat keur ngariung. Harita teh sahanya nyebatkeun teh ya Rasulullah ana rujulan cek Abu Hurairah abdi teh keur ngariung ningkang cek Abu Hurairah aya hiji jalma ya Rasulullah inna lasna kahai atika abdi sadaya teh cenah benten sareng salira ari salira mah qad ghafarallah laka mata qadama min dan bikwa mata akhara ari salira mah geus dihampura dosa anu katukang jeung dosa anu bakal datang.
Jadi lamun ibadah sakitu ge pantes. Da geus aya jaminan aya pangampura tinu makawasa. Ari abdi sadaya mah cenah lasna ka hayat ka teu sapertos salira. Da pagodiba atuh Kangjeng Nabi beduk hatta yuro al-godobu pi wajihi nepi ka katingal bedukna Kangjeng Rasul dina raraina dina raut muka. Nah Kangjeng Nabi make benduk. Apaan cenah ceuk Kangjeng Nabi latag do ulah sok ambek. Geuning teh Kangjeng Nabi ambek. Kumaha tu larapna, Pak? Manis tur dia palam yardo pahua syaitonun anu kuduna rido teu rido kuduna atoh teu atoh setan. Kadahna mah ibu-ibu diajak infak, diajak sedekah atoh jeung rido. Sabab nu kuduna rido teu rido eta mah setan. Wa manis tur diba palam yardo pahua kimarun anu kuduna amek teu amek kale eta mah. Ai dicepretan teh lain amek kala ka seseurian. Kade. Nah, Kangjeng Nabi maha make keuheul lantaran geus muncul benih-benih orang melakukan bid'ah. Eta amekna Kangjeng Nabi mah. Tak ieu nu disebut al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Nah, ikhwatu iman sadaya kieu. Abdullah bin Ubay bin Salul. Tayma Abdullah putra Abdullah bin Ubay. Eta teh dipikanya teh ku Kangjeng Nabi teh. Kangjeng Nabi mah nyaah pisan ka putra Abdullah bin Ubay. Padahal Abdullah bin Ubay teh tokoh munafik tapi ka putra namanya ah. Apapun yang diminta dipaparinkeun, dipasihkeun, diberikan. Eta kaayaan naon wae nu disebutkeun nepi ka dina hiji wanci eta Kangjeng Nabi nuju ngaleueut. Ieu ngagambarkeun berehan Kangjeng Nabi. Dermawan. Nyuhunkeun disesakeun ku Abdullah. Rasulullah cenah sesakeun wae cenah cai teh. Nah, make hayang disesakeun ka Kangjeng Nabi ngaleueut sagelas nyuhunkeun disesakeun. Asrobu biha abi ku abdi bade dipaparinkeun ka pun bapa supaya dileueut la alallahu an yutahhira qalbahu biha muga-muga we Allah ngabersihkeun hatena ku sabab ngaleueut cai sesa leueutan salira ikhwat nepi ka kitu atos ibu nyuhunkeun ka ustad ustad cesakeun we kitu cai tehna tah barokahna nepi ka ku percaya na ka Kangjeng Nabi kaimanan eta Abdullah disesakeun ku Kangjeng Nabi disesakeun teun atuh nyokot we cai loba kitu cai wae cai aya na bet pani hayang eta ida hayang eta ikhwat iman sana disesakeun digugu ku Kangjeng Nabi da harita kene teu diejingkeun dicanak ta cai sa ngaleueut Kangjeng Nabi ka bapana aya bapana ge nanya malah wa madaka naon cenah eta nanya teu ngabohong ieu teh cenah min padli rasulillah sesa Kangjeng Rasul ngahaja ku abdi dibantun supados ku amak dileueut la alallahu an yutahhira qalbah kabiha supados Allah ngabersihkeun ku sabab cai ieu kana hate bapa kumaha jawabna hal taji'u bibauli ummika atharu biha nah cenakan asrobuhi nah cenak teu mawa cai kiih indung sia ku aing wiung nepi ka kitu aduh nepi ka kitu tah nah cenak teu mawa cai kiih indung sia ku aing diuyup dikecok cenak ku aing leuwih bersih batan eta nepi ka kitu ihwati mancana nada amekna keuheulna ihwati mancadaya ngan duka ta cai teh nu ka diseblokeun nu ka di ngan uih di sapadar ka Kangjeng Nabi bebeja ka Kangjeng Nabi ihwan laporan nepi ka kieu ceuk Abdullah ka Kangjeng Nabi lamun cenah salira ngawidan ku abdi rek dipaehan asal aya tanda tangane cenah ti salira sok tah asal aya tanda tangan ku abdi rek dipaehan asal ACCW cenah ti salira ihwatu kumaha ceuk Rasulullah tapa ulah kitu
paasin ilahi sok cing hade. Cing leuwih hade, cing loba barang kirim ka indung ka bapa anjeun. Leuwih. Ka bapa anjeun ulah kitu. Tah ieu teh ihwati manca dina ngagambarkeun al-hubbu fillah wal buddu fillah. Tah panginten gambaran eta mudah-mudahan mayuran roman aya kakeuheul ge heuh hampura we bapa sia. Ampun awe ibu bapa sialah. Ampunnya lah. Salajengna ihwatu iman sadaya. Tah anu mana kaayaan di dieu disebutkeun ihwatu iman sadaya, ida aftaru pariha wa ida laqiya rabbau pariha bi saumihi. Saum eta nu jadi panyabab kagumbiraan. Sanaos ieu teh dua-duanana ge ihwatu salat jeung saum teh ada kesamaan. Kautamaan nama ahabul a'mali ilallahi as-salatu. Eta sahih hadisna. Amal yang paling Allah sukai adalah salat. Tapi oge fa innahu li wa anna ajibi dina bab saum oge kitu. Lil jannati samaniatu abwabin. Keur surga teh aya 8 panto. Pihak babun aya di antara panto-panto nu 8 teh hiji yusama royana dingaranan royan sabada yusama kaituna mansub yadkhulu minhu shaimun jama-jama anu ahli saum nu bakal asup ka dinya minhu. Nah sabab tadi teh aya nu kasua tapi teu minhu teu ngalanggungan pato eta melewati pintu yang berbeda. Yaumal kiamati engke dina poe kiamah la yadhulu ma'ahum ahadun saurang oge moal aya anu bisa asup babarengan jeung maranehna goiruhum nu sejen mah malah yukolu bakal dipilarian ditaroskeun diabsen aina shaimun mana cenah ahli saum payadhuluna minhu tras aranjeunna ngalangkung lalebet nanti etapanto pak idadakola akhiruhum tah pangintennya dah hayang tadi hayang dipengker teh ibu mah anu pang pengkerna tos lebet ugli kok dikunci deui palam yadhul minhu ahadun tidak akan ada seorang pun yang bisa masuk melewati pintu itu. Zada ibnu hujaimata ibnu hujaimah nambih dinariwatna wa man dahola minhu saha-saha anu lebet ka surga ngalangkungan eta panto engke bakal syariba dipaparin ngaleueut waman syariba lam yadma abadan saha-saha anu ngaleueut dina leueutan di panto eta moal halabhab salalawasna. Usman bin Abil As As-Saqafi qala nyaurkeun samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu asyamu junnatun minanar ka junnati ahadikum minal kital. Jadi moal kasabet ku pedang lawan nah insyaallah tameng yang sangat kuat mayunan lawan urang teh seueur lawan ti berbagai arah dina bulan Ramadan disebutkeun setan teu walak diborogodan teh eta maksudna. Nah ayeuna di bulan ieu setan dilepas. Nah, nu mawi ku dikir teh nya. Meta Kangjeng Nabi mah musim goreng kamari pas katukaduikeun ceuk Ummu Salamah lamun kaluar ti bumi Kangjeng Nabi mah sok ngacung. Ai urang mah lamun ngacung teh teu kahartos nya, naroskeun. Maca doa Allahumma inni a'udzubika an adilla au udolla au azilla au uzala au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya. Eta kalebet doa kaluar ti bumi bari ngacung osok ngacung gitu. Ya eta doana Allahumma ya Allah ini a'udzubika abdi nyalindung ka Gusti an adila supaya ulah sasar sasab akidah kena sasar nanti sasab lampah malengkah aya nu ngajajapkeun eta dina sasab akidah au udala atawa disasabkeun batur au azila atawa tikusruk tigebrus au uzala atawa dikusrukeun batur
au adlima atau berbuat dolim, au udlama atau didolim batur, au ajra atau berbuat jahil, berbuat bodoh, au yujala alaya atau dibobodo batur. Moga-moga orang tekena ku nunga bobodo, nanti akan menjadi orang yang bodoh. Salah jenna asyamu junatun malam yahrukha. Saum bisa jadi junah, jadi tameng, jadi benteng. Eta lamun teka bakar, teka duruk, teka huruan. Lamun dina ibadah makannya sebut nanti nana. Iyakum wal hasada, painal hasada yakulul hasanat kama takulun narul hatoba. Nah, hasanatnya sok dihakan ku hasun. Tadi dia mah cenah saum selama tidak kebakaran. Ila diterangkan wabima yahrukuha. Naon cenah anu ngabakarna teh? Bi kadzibin au ghibatin. Hiji ku ngabohong, dua ghibah. Mudah-mudahan urang bisa ngajauhan eta supados saum urang teu kahuruan. Man soma yauman tuhnya. Lain hartina saum ngan sapoe, saum naon atuh sapoe? Saum sapoe-sapoe. Sapoe weca sauma ibtigoa wajhillahi. Jadi ngaganjarna teh sapoe-sapoe. Tapi beda na jeung salat. Ai salat mah sanes sarokaat-sarokaat. Berikan deui. Lamun urang salat zuhur 4 rakaat. Nah, upama dina rakaat kahiji dina rakaat katilu kan aya bedana nya qobla tahiyat awal jeung ba'da tahiyat awal. Tah dina sauma sapoe-sapoe. Sabab terutup kemungkinan poe Sabtu jeung poe Ahad ganyaranana beda. Nah, lantaran itu bari jalan-jalan poe Ahad mah. Nempuan bujur batur keur saum. Tah matak penutup kemungkinan ngagunakeun kecap yauman teh sapoe-sapoe teh eta. Poe nu ieu jeung poe nu itu ganyarna beda. Padahal nepi ka magrib sarua. Heeh. Tak kitu iwan-iwannya bentes na katerangan mah kumaha atuh da katerangan mah bentes nu balelol mah urang. Man sauma yauman ibtigoa wajhillahi ba udahullahu ku Allah dijauhkeun min jahannam tina neraka teh ka bu di gurobin saperti jauhna manuk. Manuk naon teh nu jauh teh nya manuk gurob. Anu mana kaayaan karo nepi ka kaayaan ngiplikna teh kitu tah. Matak pantas ikhwat iman sadaya matak manuk hirup ku jangjang hiber meureunnya ku jangjang. Malaikat Jibril mah pan 60 jangjangna teh. Lantaran aya nu 4 anu 3 panjangjang malaikat. Jibril mah sampai 60 jangjang malaikat. Wa huwa paroho nepi ka anakan. Iya banget ku jauh nanti gitu cing kira-kira tentung jauh nepi ka anakan ya gitu. Nah anu mana ikhwati mana malah mata haroman paeh we banget ku kolot mah meren ikhwati man ku jauh-jauh na eta jalma tina sini naraka ku kangen nepi ka digambarkan seperti gitu seer misil-misil nganggo manuk lantaran temenang ngukut manuk karunya. Aduh kangen nabi kantosnya rombongan sareng para sahabat lireun heula da muih atuh di luhur teh aya manuk muih muteran itu ceuk kangge nabi saha cenah anu ngaganggu eta manuk aya nu datang paneuri abdi cenah Rasulullah ieu cenah anakna dibawa teu deundeui cenah ka ditu tu indungna neangan nepi ka kitu ka kaula cenah ngenta tulung kakang cek eta kanjeng aing itu manuk yang tatulung ka kaula cenah anakna balikeun teh teundeun deui ka ditu paingan paneuri lantaran eta ngalahkeun anak manuk. Ikhwatu iman sadaya, nah numawi ikhwatu iman sadaya asyamu wal qur'anu yashfa'ani saum jeung al qur'an dua-duanana bakal mere syafaat metak kaitana teh beurangna saum pentingna tilawatil qur'an. Allahumma ya Allah ahilahu alaina bijilkeun hilal kanggo abisna bil amni dibarengan kurasa aman wal imani kaimanan wassalamati kasalamatan wal islami jeung kaislaman
wal auni paparin abdi pitulung ala salati keur salatingna wasiami saum berangna saum heula salat heula Pak Ibu salat heula tarawih heula nu malam Jumat malam Sabtu geus tarawih saum mah enjing Sabtu napanya iya metak di doa nage ala salati heula nembe wasaumi watilawatil qurani tah dieu disebutkeun saum jeung Quran teh yashfa'ani lil abdi yaumal qiyamah yaqulu syiam engke di akhirat bakal sasauran saum ai rabbi mana tuhu at-ta'ama ku abdi cenah dihalangan barang tuangna teh kalawan wasyahwata syahwatna pasfa'ni bihi paparin cenah abdi syafaat jadi yang jadi syafaat keur dirina wa yaqulul qur'an al qur'an ge sami mana tuhun nauma billail nah malah bu aya 5 surat sabarabu 5 disebut al musabbihat surat-surat tasbih diawali ku sabaha sarang yusabihu eta teh ceuk al irbad ku kanjeng nabi sok diaos qobla an yarkuda samemeh kulem lantaran dina eta surat pihi ayatun aya hiji ayat abdolu min alfi ayatin langkung abdol tibatan 1000 ayat hiji al hadid 2 al hasr 3 jum'ah 4 sob 5 at tagobun diulang hiji al hadid 2 Al-Hasr 3 Jum'ah 4 Sob 5 At-Tagobun eta disebut Al-Musabbihat jumlah jamleh total jenal 86 ayat tina 5 surat mudah-mudahan ikhwat iman saya enying urang teras gendai sakitu hila aku lukau lihada wa astagfirullahaladzim walakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya patarosan bismillahirrahmanirrahim. Neda penjelasan perkawis nikah beda agama haram mah. Ya. Ya, haram. Lantaran teu sah malah ku lantaran haram nikahna geus pisah ge kenging nikah deui langsung. Milih pada dipulung aya ajengan anu mulung begitu ditinggalkan langsung kan ya jadi nikahna teu sah haram beda agama nah anu mana kaayaan anu beda agama teh lain ngan sakapan nikah teh kaasup sababul irsi asbabul irsi salah satun ari panyabab waris teh aya 3 nikahun nasabun wawalaun nah terus kalian mawani ul irsi salah satuun panghalang waris ayat 3 nah anu mana qatlun ikhtilafuddin kalawan rikun hamba sahaya jadi kulantaran nikah kalebet panyabab waris sedengkeun saling mewarisi nah ai beda agama teu tiasa nuawi teu sah akan wala tankihul musyrikati tidak boleh kamu menikah kepada orang-orang musyrik hatta yu'mina sehingga beriman terlebih dulu. Hatur nuhun. Cekap. Oh, mohon. Alika aya Abdullah bin Ubay teh. Eta mah Kanjeng Rasul eta mah aya nu geus eueuh rasulna ge. Nur ka ustad nyaankeun geus cai sesa. Ulahnya. Iya. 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 Lah, pentannya eta marok Kanjeng Rasul. Ya, maksudna hayang kangen wadah teh tadi tarima ku Abdullah bin Ubay nang ge. Iya. Atuh nuhun. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.